mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca badai neraskin hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulna nyaeta Rukmini Nagih Pati. Ieu dongeng parawargi karangan Watatang tekaraos yaena nincak bagian ka-52. Sadaya sakumaha nu kagambar nalika urang nyiapkeun dina bagian ka-51 sasmita parantos perlaya mulih ka jati mulang ka asal alatan tarung sareng Nyi Rukmini. Nyaan hebat para wargi Nyi Rukmini ayeuna boga elmu nu kalintang pisan ahengna atuh bisa ngelehkeun sasmita sedeng sasmita teh atuh geus jadi hiji jalma anu memang wah ilmu nage sugan luar biasa, tapi ngalawan Rukmini memang teu bisa mangga pulia. Mangga urang teraskeun samali para wargi harita teh layon-layon anu parantos pupus nyata sasmita sareng sapara kancana parantos di ruang ku alpukahna Aki Incon anu maretakeun ka warga-warga di lembur eta. Mangga urang teraskeun. Lain heureuy bungahna hate Nyi Rukmini sabab maksud jeung tujuan manehna hayang Nagih Pati nu jadi bapa laksana nyaharita kene terus arungah ka imah. Atuh tatangga pada baralih ka imahna sewang-sewangan. Nyati harita para wargi sadaya masyarakat diunggal pilemburan ngarasa bunga. Ngarasa rigreg cohagna mah. Ngarasa tali beras sare ngeunah dahar. Nu teu ringrang teu hariwang. Samodean ka tukang-tukang, tatangga Nyi Inah awewe lalaki isukna pada datang ka Aki Incon. Jol ieu nganuhunkeun ku ayeuna jelema jarahat geus beak kabeh. Kukiwari sepi paling sudah bangsa towong rampog lain bobohongan. Samalah lain we diwongkon pasir Cilintung, sanajan di pakampungan sarua ku waktu ieu rayat-rayat ngarasa tarenang. Ngarasa gemah ripah repeh rapi, sajabati kitu loba anu ngadegkeun tempat ibadah. Saminggu ti sabada sasmita jeung anak buahna areuweuh di dunya. Paso sore para mitra harita kira-kira bada asar. Aki Incon ngadaweung ditepas diuk dina babalean. Bari bangun tumaninah bari udud padudan. Kalawan jeung hareupan bekong dieusi ku cai kopi ngebul keneh. Meunang mangnyukeun Nyi Rukmini. Heuleut sawatara torojol si Bopeng jeung Karna ting torojol arunggah katepas. Tas ti marahanya euy menyika karata rebong gitu. Dah tutas di mana-mana ki tema si Bopeng gek ngareneng jeung Jangkarna. Nyai, Nyai. Aki Incon ngagegero Nyi Rukmini. Kah? Tema Nyi Rukmini. Nyauran abdi Aki. Oh, nyalukan ka Nyai. Badai pikir saya naon ki. Pangnyicihan kencai ke iya ki Bopeng jeung ki Karna. Bisa raya ngopi bapakku nama. Alah, kenapa kejang Nyai lah tong make mangnyicihan ke segala. Dalin sema. Hayang manyicihan ku sorangan Nyai. Tema si Bopeng koloyong Nyi Rukmini ka jero. Sabab keur barang gawe mocelan jagong garing dibantuan ku si Sebul. Ari Musa harita keur ngarit lebakeun imah sisi solokan. Bioya indungna hari Nyi Rukmini keur nyaitan segon di pipir. Ret Aki Incon ngareret kakarna nu gawena malenguk bangun anu keur aya kabingung. Ari lain ku nyaon euy. Meni bangun anu lungguhna keur malenguk we. Tanya Aki Incon sedeng nune malanoa si Bopeng.
Kita punya nyanyi nama lah. Tadi saya sanggam kasih mkuring aki. Nyarita kumaha. Aki incon ngareret kasih bopeng. Sungun sesawuran dia pulai mulih kasyarakan anak saja. Bila nyanyi nama emut baik kasyarakan tadi. Baru kayang barali kasyarakan. Nyanyi gitu. Aki incon nanya kalawan ngareret kakarna nuker tungkul. Mohon ki tema karna pono. Naku nyawan maka yang balik kasyarakan segala. Nagis coba tadi dia. Lumayan dia kasebut di gunung. Aki incon itu. Sana yang setelah setelah aki mung abdi mah parantos. Kayak karena dua dintena. Emut we kasyarakan sejabetik itu emut kebun biang. Margi tos hampir setahun simpuri mah tepat tepang serang pun biang teh. Tema karna kakara mereka terangan usah jelas-jelas na. Wey, panjang aki manek terus ngumara di dia, wey. Koreng derek baraliknya. Ari ke aki manya. Maksud jeng tujuan ilain gitu teh, nyarek moa, ngajurungkan moa. Ngan kena pasti, ke aki ngerasa dibelat na, cuman di diri ngumpulung hegarewe. Tapi sakitu na doi, ari ilain ngerek maksa mawali kasyarakan kalawan hayang panggil jeng jadi inung. Taya halangan anak. Sama lah ayah lu sena ilaing maka inget kanu jadi kolot. Memang sakudu nak itu anak inget kanu jadi inung atau ke bapak. Ulan nepi kacul jen pisan dan utang tu inung atau bapak ingetin anak. Nutang tu hari wangen anak nu jadi anak lu. Gus ayah tahu na. Hari lain kumahai rek balik waik itu. Akin contumanya kasih bopeng bari ngareret. Numawi simkuringnya sanes ngalelewe aki lah. Mun ngalelewe kakarna ki sami simkuring ge aya maksud bari wangsul ka sarakan mali simkuring mah tos obrol-obrol jeung Ki Musa ge teh mah si bopeng horeng manehna sarua rek balik deui ka sarakan ge balik ulah ilang ge sarua rek baliknya euy nya teu karunya kitu ka aki ka don padana ringalkeun sanes teu hawatos atawa bisa sanes teu hoyong teras di dieu ki mun nya kitu sanes teu aya buruan atawa pitu aya urusan oge ari ka sarakan mah teu boleh emut wae. Aju tu malik itu langkung tipayun, si Mabdi. Nada dihapunten, sok bilih langkung sahur bahaya carek. Atan pe ayah kelepatan di si Mabdi nukaraos, sarangnya tekaraos. Saja bitik itu, sung rumahos we, salami di dia ngadon ngerepotkin kasadayana. Kalih ti etang haturkin rebu-rebu nuhun, laksa ketika bingahan. Ditampi ku asta kalih kasayan ti aki dugika. Emuhun si Mabdi tiasa sekedik-kedikin ngelaksanakin kena ibadah gitu. Pami syariatna si Mabdi teh tepang masareng si Nyai kalayan ngiring ka dieu. Rupina si Mabdi teh teras we panginten ngadon ka totongoyan. Gaduh lampah nu nyimpang tina dasar hukum agama sareng dari gama. Saleresna diemut-emut si Mabdi teh gaduh lampah nu nyimpang tina dasar agama teu kinten rugelna kitu. Teu kinten ageung dosana. Iwuh kumelenang di alam dunia ieu. Wah dugi karatusan tahun, duka sonten, duka enjing, duka sabara dinten deui bakal kapungkas kumangsa ajal tak itu. Tema si bopeng bari cari nakda. Nyasam-isam, ni aki ge kudu dihampura ku ilaing duanya, bising aki langkung sahur bae care. Aya sahur nu teu kaukur, aya basa nu teu diungang-ungang, kitu tah. Hampura lahir batin, oi. Kalawan aki moal waleh-waleh ngaduakeun ka ilaing duaan, moga-moga aya dina kasalametan. Kalawan cinca terusna ngalaksanakeun papagon agama tak itu. Ngalaksanakeun ibadah pibekeleun ilaing keneh. Singketna naon rupa laku lampah baheula nu teu dipirido ku Gusti Allah. Moga ulah rek dipilampah deui. Cag nepi ka harita. Atuh sajabati kitu, di mana ilaing geus balik ka sarakan masing-masing kudu daek hirup kumuh sauyeunan jeung pada-pada umat Gusti. Cing daek riung mumpulung dina bab agama, disagigireun urang nyiar kahirupan. Kapan tadi gaya basa ilmu tungtut dunya siar? Ngalulungkut wae kana urusan agama, cul urusan dunya, salah. Nguruskeun urusan dunya, cul agama, nya kitu keneh. Muhartina kudu bareng-bareng dipilampah. Da tadi ge Gusti Allah mah henteu ngalarang ka umatna pikeun nyiar kadunyaan. Aki encon teu weleh mere atikan tina bab agama. Bari hatena mah ngarasa nalangsa ku ayana si bopeng jeung karna nyaritakeun rek baralik deui kasarakanana. Keur kitu aki encon ngarasa nalangsa sotenan. Dumeh geus teu asa-asa nu hartina mah geus asa kula warga sorangan. Tutas aki encon cumarita guru tak bioya indungna Nyi Rukmini unggah. Mutas Nyai tanpoe segon di bibir.
Namana leuteun anak teh Abah ngariung teh beuning eueuh leuteun anak pisan. Ari si Nyai ka mana atuh? Bi oyang ngareret dumeh nu keur ngabarangkong teh eueuh opieunana. Lah keun wae Nyai mah habeun we ngopi bari nage areungap. Nya eta kieu Nyai, Abah teh rek aya bejakeuneun perkara caritaan Ki Bopeng jeung Ki Karna. Bieu teh manehna teh tos cacarita ka Abah babakuna mah. Perkawis naon teh ya Abah? Bi oya geuk diuk dijireun Aki Encon. Bari ngareret ka Si Bopeng jeung Karna nu keur tarungkul. Nya eta Ki Bopeng jeung Karna teh nyaritakeun marek balalik cenah kitu. Bade murileh ka marulih ka mana cenah Abah? Rek balalik ka sarakanana atuhna ka mana deui atuh. Kumaha Abah ka kumingna teh bade marulih? Heueuh, teh mah Aki Encon pono. Eta kunaon atuh saurna teh nganggo bade marulih sagala? Aya pasualan sareng nu di dieu. Bi oyang ngareret kana duaan siga nu kaget. Atuh pok Si Bopeng nyarita. Dah pasualan naon bi mung hoyong wangsul we ka sarakan. Ari gaduh uruseun atawa gaduh boroeun mah teu aya. Lain ku kitu keur Ibi masa dipangimpian ku ayeuna Jang Bopeng jeung Jang Karna dadak-dadakan maka hayang baralik ka sarakan sagala. Padahal keun bae ari teu boga uruseun mah di lemur make baralik sagala. Da di dieu moal burung mangi dahar-dahar wae mah. Lamun kitu di lemur teh boga uruseun kasebut kula warga atau anak pamajikan atau inung bapa. Kapancek Jang Bopeng geus teu sanak teu kadang nyerita ka Ibi teh. Laras bi teu gaduh kula warga teh mah mung nya kitu we sateu emutna. Kalemah cai tos kandenan ari mah Ki Karna saurna teh emut wae kana janten ibuna. Atuh tumali kitu sakandenan abdi wawartos ka Ibi. Kalain ulah kirang-kirang ngahapun ten ku abdi parantos diriweuh sagarupina. Sajabi ti kitu bilih abdi aya kalepatan ageung alit nu karaos sareng anu teu karaos. Sakali deui mugi Ibi weninggali rido mana ngahapunten lahir tumekaning batin. Oge teu hilap ngahaturkeun rebu-rebu nuhun laksa ketika bingahan kana kasihan ti Ibi kalih ti sadayana di dieu. Anu mudah-mudahan kasayan ti sadayana kaing pahla ti Allah Subhanahu wa taala. Kalawan aya dina kabilujengan sateterasna. Sok sanos abdi tebih ge ukur tebih lahir bi. Ari batin mah tetep we moal patebih. Naon margina abdi teu waleh-waleh nada dihapunten ka sadayana? Wireh ngemujkeun perkawis yuswa mah. Teu tiasa kauninga ku urang, panginten ku Ibi sareng ku Akang ge ku Aki ge parantos kauninga panginten. Parantos ka maklum, tema Si Bopeng nyaritana tatag tur merenah diwuwuh sopan kawantu geus meunang atikan ti Aki Encon. Teu samodaya Bopeng jaman baheula para wargi kasebut jelema garang. Tapi ayeuna mah robah akhlak kalakuan. Nyorang kana jalan kasampurnaan hirup. Tutas harita Si Bopeng nyarita pokarna mairan. Numaksu jeung tujuan mah teu sabara beda jeung caritaan Si Bopeng. Utamana nganuhunkeun kana pangaku Bi Oya jeung Aki Encon kalawan teu poho menta dihampura. Kituna karna dina nyarita rada dubarida di barung carindak-dak. Taksiran ngarasana langsa bari sepaturai. Eta kumaha pangemut Abah perkawis Jang Bopeng sareng Jang Karna bade marulih deui ka sarakanana Abah? Bi Oya nanyakeun kana pamadegan Aki Encon nu keur ngelepus udun padudan. Nyari keur Abah mah tadi ge dicaritakeun hareupeun jarinisna. Nyarek moal ngajurungkeun teu. Eta mah kari gumantung kana maksud manehanana atuh. Puguh Abah ge lamun ngingetkeun kana leungiteun mah ngarasa leungiteun. Lantaran geus asa kula warga sorangan. Tapi lah di kumaha kulantaran jenisna geus niat hayang baralik. Ku kitu nakeun bae ari nariatna mah. Urang isili doakeun we moga-moga sarerea masing aya dina panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Murek ningalkeun urang sing aya dina kasalametan sing palanjang umur kalawan sing barisa mawa diri. Atuh kitu deui nukeur urang sing aya dina kasalametan. Temal Aki Encon para wargi sadaya. Teu bisa nyarek, teu bisa ngahalang-halang kana permaksudan nurek baralik nyatana Ki Bopeng jeung Ki Karna. Ngaso heula para wargi ngaso-ngaso.
sadaya. Harita sabada aki incon nyarita panjang lebar tina urusan rek idit kalemurna. Urusan nyaeta si Bopeng jeung Karna teh anu rek balik ka sarakanana. Atuh bi oyage tuluy nyarita deui. Satadi nama ibi mah geus ngarasa reugreug loba batu riung ngumpulung kalawan namahan babarayaan. Ari heugrek barali ka sarakan bari teu nyaho ti tatadina. Ku ayana kitu pikeun ibi moarek nyarek, moarek nita eta mah kari kumaha jeung tujuan masing-masing. Sabalikna keur ibi kudu dihampura ku Jang Bopeng jeung ku Jang Karna. Bisi ibi luka klanyap lahur saur bahe carek sajabe ti kitu sok kumawani barang tita. Ngan omat di mana geus barali ka sarakan ulah nincakan na paribasa samodal kobo mulih ka pakanangan kuya Mang Pengkat cai. Sawaktu-waktu kudu daek nepungan ibi. Sabab ibi moal balik deui ka sarakan bek terus ngumara di dieu. Ongkohan di dieu mah dinten teu geus sarakan mangna. Eta iraha rek balikna teh? Kupina mah enjing we jalaran ayeuna mah tos nyedek ka sonten bi. Isukan meninge isukan mah makal-makal sangu atuh. Ulah meuli teuing di warung, ge ibi rek nimbal heula nya. Geus cacarita harita mah geus nyarita kitu mah teu loba catur. Atuh para mitra barang bi oya rek ka tukang teh tuluy nanya deui. Lain ieu Jang Bopeng jeung Jang Karna geus ngomong ka Nyi Rukmini ke Jang Sebul. Tah can bing gawe wartos mah ka si Nyai lah. Pirah ku abdi teu wartos onaman mah saing ka si Nyai jeung ka Jang Sebul. Tema si Bopeng para wargi. Koloyong bioya kajero deui harita teh. Nu teu karasa waktu nyarelek harita geus kadenge sora nu azan di masjid. Horeng geus mincak ka wanci magrib deui. Atuh geus kitu mah akincon jeung si Bopeng Katut Karna tarurun. Tuluy arinit ka masjid teu lila si Sebul jeung Musa turun nu maksud jeung tujuanana rek sarua ngalaksanakeun ibadah salat. Teu kacaturkeun dina pamitanana para mitra jeung si Bopeng jeung Karna. Caturkeun dina wanci haneut moyan sanggeus minta dihampura kanu rek ditaringalkeun tuluy arinit bari masing-masing mawa hatena langsa. Kitu deui nu ditinggalkeun para wargi di antaranana aki incon. Bi Oya, Nyi Rukmini jeung si Sebul Katut Musa ngarasa sedih nu teu sangka batur anduaan baris papisah. Cul nyaritakeun geus alunur tayalian si Bopeng jeung Karna. Hayang nyaritakeun perkara Nyi Rukmini jeung Jang Sebul. Rai poe katingalina asa beuki layeut. Teu sirikna kahilir kagirang babarengan. Di mana boga pigaweun boh berat boh enteng teu weleh dipigawe babarengan. Samalah keur si Sebul sakalieun aya nu nitah macul boh di sawah boh di kebon. Lamun meunang duit sok diserenkeun para mitra sadaya ka Nyi Rukmini geus puguh lamun boga dahareun mah kajeun sahuap sakopeun geus sok dibawa ka imah. Tina akibat Nyi Rukmini jeung Sebul sok loba nu manggihan babarengan. Akhirna ngadon setengah dikawinkeun ku caritaan batur. Atuh ku dasar kitu timbul keur bi Oya. Make aya pikiran rek tuluy ngarangkepkeun nu jadi anak ka si Sebul. Samala geus dibadibaikeun jeung aki incon. Ari keur aki incon mah atoheun we nu aya. Samalah para mitra geus dibadamikeun ari sage. Anu bi Oya boga pikiran kitu teh da memang nya. Kaayaan Nyi Rukmini jeung si Sebul beuki lila beuki layeut. Komo kitu Nyi Rukmini kasebut rana atuh si Sebul komo kasebut bujang kene. Dina rupa nyameujeuhna we teu kampungan deuing sakitu mah cenah para mitra si Sebul teh. Sok sanajan dina ngobrol-ngobrol loba banyo tapi hatena mah bersih si Sebul teh kitu. Dina hiji poe Nyi Rukmini ditanya ku aki incon. Nah daek henteuna lamun dikawinkeun ka si Sebul. Nu kabeneran Nyi Rukmini daekeun sabab geus karasa kasatiaan jeung kabelana si Sebul tiba heula. Isukna si Sebul ditanya ku aki incon daek henteuna lamun rek dijodohkeun ka Nyi Rukmini. Ungaran si Sebul nolak kitu sotenan lain teu bogoh atawa teu suka ngan manehna ngarumasakeun jelema. Nu eueuh kaboga bari geus teu inung teu bapa ceuk paribasana cukleuk leuweung cukleuk lamping jauh ka Sintung Kalapa. Tapi kulantaran haben dicaritaan ku aki incon nya akhirna mah si Sebul oge para wargi narima. Tapi kitu ge make aya kayid sagala. Sakira-kira Nyi Rukmini moal kaduhung engkena boga deui salaki kanu eueuh tingalieun batur. Teu mangkuk setengah bulan ti harita di imah bi Oya rea jelema awewe lalaki ngarariung di tengah imah. Si horeng si mana horeng cunuk kana waktu ningang kana mangsa.
Nyi Rukmini rek dikawinkeun ka si Sebul kalawan harita palebe jeung panghulu geus araya. Mungaran bapa panghulu tumanya heula ka si Sebul. Dupi Ujang saha kakasih teh? Sun wasta abdi pun emen jun. Temah si Sebul nerangkeun ngaranu asli. Emen. Panghulu rada ngahuleng. Nu leres jang saha jenengan teh? Nu sajelas na. Sun leres wasta abdi mah emen jun. Geuning dina surat enama jenengan Sebul teh. Sun nuju sebatan nuju alit mah sok disebat Sebul nanging nami salesna mah emen si abdi teh. Emen Carmen gitu, tema si Sebul. Aduh, nah, aduh hari palebe ngadun ditulis ngaran Sebul. Memajak kuri ngahuleng ide. Mawi, pangimut mang maja dengan Sebul teh jalan tos diserbat Sebul gitu. Tema palebe rada barir. Kumaha upami ditambihannya sun. Jenengan Sebul alias Emen gitu. Emen Carmen. Aki Encon Mairan. Alah, asa kirang loyo ki Sebul lah. Sawis urang gentos saja dengan MN Carmen. Ulah sebulah. Ah, awon ting. Panghulu ngarobah ngaran dina surat NA. Cikikik saurang awewe nuker milu nyaksian. Seri dumeh panghulu nyebutkan MN Sebul. Pok panghulu tumanya kasih Sebul. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso, ngaso. Sadaya, sanggeus harita panghulu ngarobah ngaran tuluy atuh nyarita deui ka si Sebul. Dupi Ujang ka saha bade kagungan garwa teh? Ka Nyi Rukmini cu. Putra saha tadi? Putra bapa data almarhum. Tos sabada kali Ujang kagungan garwa? Nyebe ayeuna apa? Teu aya pertalian saderek mah sareng Nyi Rukmini. Henteu cu. Sadi ya upami Ujang disuhunkeun perjanjian atawa pi disebat ngucapkeun talak-talek sayogi téh si Sebul gilek panghulu malik tumanya ka Nyi Rukmini. Dupi Nyai saha kakasih téh? Rukmini jandanya. Leres. Tos sabaraha kali kagungan caroge? Mun sakali wae kapungkur sareng jenengan Pardi almarhum. Ridho kinten-kinten nya ditikah ku Kang Emen. Alias Sebul. Ridho. Bade nyuhunkeun naon mas kawina? Ku artos. Sabaraha? 5 picis. Téma Nyi Rukmini atuh geus ngayakeun pertanyaan kadua calon panganten. Tuluy dirapalan sakumaha biasa nurutkeun papagon agama. Kalawan walina wali hakim agama Islam maksud dia para mitra.
sabab nyirup mini geus teu boga bapa, teu boga baraya pisan rajin boga paman geus maot. Teu kungsi sajampang hulu geus rengseng ngarapalan. Kalawan dua panganten sembah sungkem kanu jadi kulawarga. Babakuna mah kabi oya indungna Nyi Rukmini jeung Aki Encon kitu deui kanu sejen nu milu ngariung di eta imah. Sanggeus diayakeun salametan sederhana mah semah tatanganan udah reukeut pada baralika imahna sewang-sewangan. Nu aya lintang ti pribumi opatan di antara Nabi Oya, Aki Encon, Nyi Rukmini, si Sebua jeung Musa. Aya nu kisi Emen, si Sebua para mitra Emen Carmen, aduh ngaranna ge Uni Hebring. Sorena kira-kira wanci asar Aki Encon jeung anu saimah ngariung di tengah imah kalawan ngobrol. Babaku namah merena sehat ka panganten anyar talayan ka Nyi Rukmini jeung ka si Sebul. Sangkan hirup kumuh sauyunan bari manjang jodona cenah para mitra. Kalawan pinangih jeung ka sinugrahaan, babaku napisan makeur Aki Encon teu weleh-weleh mere atikan. Ka panganten ulah nepi ka poho ngalaksanakeun ibadah. Memang lamun dipikir ku salancar mah asa jauh tina ukuran asa anggang tina gambaran antara sebuah jeung Nyi Rukmini baris ngajodo jatuh kerami. Atuh kaundun tipung ka tambang beas cenah laksana ka piduriat baris ngawangun rumah tangga. Henteu disebat kaundun tipung ka tambang beas ngalaksana ka piduriat para mitra da kulantaran teu diajam ti angana kitu. Eta mah pedah duduluran we antawi si sebuah sareng Nyi Rukmini para wargi. Ngarasa duduluran para wargi sadaya, ngarasa pada-pada silih perlukeun gitu, jadi silih tulung tinulungan gitu ngan kulantaran antara dua ande ngarasana mah geus asa dulur pat kuhinis ngan kumargi tatangga-tatangga nyangka ada terang antara sesebuah jeung Rukmini teh lain dulur dikawinkeun ku batur para wargi sadaya, maksa dikawinkeun batur dikawinkeun ku omongan cenah kitu. Lamun urang boga naon teh bobaturan atanapi model kalah Rukmini sareng Sebul kieu rawentetan we ka ditu ka dieu bebarengan. Ai rasa dirina mah antara Rukmini jeung si Sebul teh geus asa dulur pat kuhinis. Jadi jeung saha deui silih tulungan iwati jeung dulur eukeur mah eukeur si Sebul teh boga dulur Nyi Rukmini pon kitu keneh teh boga dulur. Jeung deui geus ngarasa yen silih tulungan teh aya hadena cenah kitu. Manehna kali itu kali dia babarengan, nya akhirna dikawinkan ke omong batur. Daripada, toh, daripada jeng tibatan bi oya loba pikiran, jebudak dikawinkan ke omong batur, lebih hade disalametkan. Ka beneran nih para mitra, Nyi Rukmini nadaekan, atau si Sebul ge kawitna mati kersain. Namung nyakitu tea barang diomongan ku Aki Encon, tung-tung namah daek narima, Nyi Rukmini jadi pamajikanana. Kitu para mitra, sirsilah nama gak urang teraskan deh. Namung badai ngaso lah ya ngaso. Kaum dangu, memang para mitra lamun dipikir kusalancar mah.
asa jauh tina ukuran angang tina gambaran antara sebuah jeung Nyi Rukmini baris ngajodoh, baris ngabangun rumah tangga. Tapi danya kitu tadi gaya paribasa jodoh teh ilir ibarat pati nu teu bisa ditangtukeun ku urang angin Allah nu maha uninga tur maha kawasa. Jalma mah kabeh oge saukur boga kahayang jeung rencana. Tah kitu wasiat aki mah euy. Poma kudu diregepkeun kalawan dilaksanakeun ku hidep. Peupeureuhan aki mere atawa nyumbang ku harta henteu da puguh naon bibikeuneunana. Ukurnya mung kudu awe. Muga-muga masing diawetkeun jodohna, masing runtut raut bisa silih piapekeun diri kalawan masing gede darajat. Oge singgareto ngalaksanakeun ibadah sholat. Eta teh hiji kawajiban anu mutlak pikeun jalma nu ngakukeun agama Islam. Nu ngakukeun teu aya deui. Yen pangeran nu maha kawasa lintang ti Allah subhanahu wa ta'ala. Hatur nuhun abah ku ayana pun anak sareng minantu parantos dipebiasaan piwejang. Mudah-mudahan we duanana masing tiasa ngalaksanakeun anu diwaris ku harta bana mah sokeun aku seep. Ari diwaris ku piwejang mah teu leupas tina dasar agama tiasa mangfaat dunya akhirat. Atuh kalina ti kitu naon rupi kajantanan nu pait nu peuheur samodel ka pengker-pengker mugi ulah ka alaman deui. Sing saterusna urang sadaya aya dina repeh rapi gemah ripah loh jinawi sanggeum basa dalang ti ama. Oge rayat-rayat nu di kota nu di kampung muga aya dina kamajengan. Oh, wadoy, nu dipenda ku urang masing narepeh rapi. Sing sabi lulungan kalawan kabeh teu lalaki teu awewe aya dina widang pangbangunan kamajuan. Pamungkas nati aki kanu araya di dieu khususna atuh umumna kanu angangna bari geus apal ka aki. Muga ngahampura lahir batin kana sagala rupa kasalahan atawa kahilapan ti aki. Bisi aki ti soledat basa ti caletot omong. Atuh basa teu diungang-ungang ceuk paribasana. Bisi aya baraya-baraya nu kaugit-mugit teu padumukan sakali deui muga ngahampura lahir tumakaning batin ka aki. Da nya kitu sifat manusia mah sok aya wae kasalahanana, sok aya wae kahilapanana. Atuh bener wae da lain malaikat. Salah bae lain setan deui. Sajaba ti kitu sakumaha caritaan aki tadi. Seutik edena ngandung da dasar agama. Dina benerna eta ceuk dina katerangan. Dina salahna bae ti diri aki pribadi tadi. Tah sakitu we ti aki mah. Seungku aki didoakeun sarerea masing mulus rahayu berkah salamet. Kalawan aya dina panang tayungan Allah subhanahu wa ta'ala. Beurang jeung peuting. Aki encon mungkas carita para wargi sadaya. Sabab geus lila teuing ngobrol ari katama-tama harita geus sakara-kara teu karasa. Kadenge sora azan maghrib. Atuh teu hararese aki encon jeung Emen alias Hebeul alias Sebul katut Musa arinit ka masjid rek ngalaksanakeun ibadah kitu Debi Oya jeung Nyi Rukmini teu tinggaleun pada ngalaksanakeun ibadah. Dongengna tamat para wargi tuh. Ieu dongeng dipungkas ku ibadah para mitra ibadah maghrib. Dina ieu dongeng para wargi sedeng ai salat eta cenah tihang agama kitu para wargi sadaya. Numawi urang kedah adegkeun eta salat. Ku urang teu diadegkeun mah atuh agama teh amruk kitu para wargi. Dina ieu dongeng atuh para wargi atuh langkung saur bae carek. Aya basa-basa nu kirang merna khusus ti Mang Jaya dina seueur kalepatanana jejemar hapunten ti para wargi. Atuh sarua tatang cenah ulah kirang-kirang nyaah punten bilih nu kasabit nami kasebat tempat hapunten. Kagamarkeun lakuning perlampahan hapunten. Teu dihaja eta mah. Sanes dihaja ngagamarkeun laku lampah para wargi. Sanes dihaja nyebatan nami para wargi sareng maha patempatan banjar karang pamidangan sanes. Eta mah sigana mung kaleresan bungkul. Da Mang Jaya sering nyebatkeun ari dongeng teh para wargi di hade-hade sangkan sae. Di alus-alus sangkan payus di reka-reka malar siga. Kitu para mitra mangga atuh kasugri kaum dangu. Mang Jaya sapara kanca ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Carios nyambung judulna Rukmini Nagihpati karangan dua tatang. Urang tamatkeun bae dina bagian ka-52 ieu. Insyaallah enjing urang tepang di dina carios sanes. Lalakon sanes tangtos langkung rame para wargi. Dongeng Mang Jaya teras-terasan ngadongeng unggal dinten. Aduh, ieu teu perestugas, eta tugas mah kumaha teh.
Mung hapunten serat-serat di para wargi hapunten teu tiasa dibales dina ieu acara kumargi nyangkolong kana waktos. Hatur nuhun ka sakali deui kana serat-serat di para wargi. Mangga para mitra sapunyere pegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae permios.